على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فإن الاشتغال بالعلم من أفضل الطاعات وأولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات. Yang sama kita hormati dan kita muliakan guru kita yang mulia murabbi ruhina, pengasuh pondok pesantren Darut Taufiq yang mulia Al-Mukarram wal-Muhtaram Abah Ki Haji Ahmad Suja'i, mata'anallah fi tuli hayati, amin, beserta seluruh para putra dan putri keluarga besarnya. Kita doakan mudah-mudahan beliau Allah panjangkan umurnya, amin, dalam sehat wal afiyah, amin. Allah hasilkan semua hajat dan cita-citanya, amin. Allah mudahkan semua urusan-urusannya, amin. Allah lapangkan rizkinya, amin. Dan mudah-mudahan Allah kuatkan keistiqomahannya beliau dalam dakwah dan membimbing kita menuju ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintah yang mungkin hadir, yang sama kita hormati, juga secara istimewa yang saya hormati segenap para alumni Pondok Pesantren Darut Taufiq beserta seluruh para wali santri. Secara istimewa yang saya cintai, yang saya banggakan, seluruh para santri, baik santri putra maupun santri putri, dan hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji hanyalah milik Allah. Dialah Allah yang telah menjadikan kita orang-orang yang mulia dengan sebab diutusnya semulia-mulia utusan kepada kita. Laulahu walaulan nur alladhi ma'ah lanabqa adilla ashqiya. Kalau bukan karena beliau, kalau bukan karena cahaya yang dibawa oleh beliau, tentulah kita semua berada dalam kehinaan dan juga dalam golongan orang-orang yang celaka. Semoga rahmat dan salam Allah tercurah kepada beliau junjungan kita, habibana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada sahabat-sahabatnya, kepada keluarga-keluarganya, kepada keturunannya, kepada pewarisnya, kepada semua umatnya sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan kita termasuk di antara umat beliau yang kelak mendapatkan syafaat yang khusus darinya, amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala telah memuliakan kita dengan wasilah diutusnya kepada kita seutama-utamanya utusan. Allah telah memberikan kemuliaan kita dengan wasilah beliau, yaitu memberikan nikmat iman dan juga Islam. Seseorang bisa menjadi mulia sebab ada keimanan dalam dirinya.
Sebab ada keislaman dalam dirinya, walaupun dia tidak punya harta yang banyak, tidak punya pangkat yang tinggi, tapi jika dia memiliki iman dan Islam, dialah orang yang memiliki kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang punya keimanan diangkat derajatnya di atas orang-orang yang tidak beriman. Sebagaimana Allah firman dalam Al-Quran, faqala ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian di atas orang-orang kafir yang tidak beriman. Makanya ibu bapak, jangan sekali-kali menghinakan diri kita di hadapan orang-orang kafir. Komo sampai nyium tangan sagala mah. Masya Allah, jelma Islam cium tangan ka jelma kafir. Calakan bae. Jelma Islam nyium leungeun jelma kafir, bahkan dengan penuh hormat dan cinta mencium keningnya segala. Na'udzubillahi min. Orang-orang beriman sudah Allah angkat derajatnya, sudah Allah muliakan dengan keimanannya. Tidak boleh sekali-kali orang iman, orang Islam menghinakan dirinya di hadapan orang-orang kafir. Jangankan kita menghinakan diri di hadapan orang kafir yang tidak beriman, bahkan kita di hadapan orang yang beriman sekalipun, karena dia kaya, kita hinakan diri kita karena kekayaannya. Zahaba thulutsa dinih, hilang 2/3 imannya, hilang 2/3 agamanya. Sakitu orang merendahkan diri kepada orang yang karena kekayaannya, padahal dia orang Islam, bisa hilang 2/3 agamanya. Kumaha lamun ieu jelema ngarendahkeun dirina ka jalma anu teu aya imanan alias jalma kafir, lain 2/3 deui kabeh agamana leungit. Na'udzubillahi min. Ini mesti tanamkan hati kita bahwa Allah sudah memuliakan kita dengan memberikan kita nikmat iman dan Islam. Tidak ada lagi sesuatu yang mulia, yang berharga, yang mahal melebihi daripada iman dan Islam. Makanya para jamaah semua, sekali lagi, orang-orang beriman, orang-orang Islam tidak boleh menghinakan dirinya di hadapan orang-orang kafir. Lihat bagaimana Allah menggambarkan para sahabat Nabi. Kata Allah, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ini mesti kita contoh akhlaknya para sahabat Nabi. Asyidda'u 'alal kuffar. Sahabat-sahabat Nabi itu orang-orang yang tegas menghadapi orang-orang kafir. Bahkan saking tegasnya, saking kerasnya menghadapi orang kafir, para sahabat Nabi tidak mau bersentuhan kulit mereka dengan kulit orang kafir, tidak bersentuhan baju mereka dengan baju orang kafir. Iya malah yang bersentuhan ini diciuman. Aya nu kitu aya. Aya. Pernah ningali? Na TV ningalinya. Nauzubillahi min. Boleh ada yang begitu santri Taufik. Allah sudah muliakan kita dengan keimanan kita. Masya Allah para jamaah semua. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Para sahabat Nabi, mereka begitu keras, tegas di hadapan orang-orang kafir, begitu menjaga kehormatan, kewibawaan dan martabatnya sebagai seorang mukmin di hadapan orang-orang kafir. Bagaimana ketika mereka di hadapan sesama kaum muslimin? Ruhama'u bainahum. Mereka saling menyayangi, saling mencintai, saling peduli. Itu akhlaknya para sahabat Nabi dengan didikan Nabi. Dan kita sekarang umat Nabi di akhir zaman ini tidak boleh jauh daripada akhlak yang seperti itu. Tegas, menjaga kehormatan, menjaga wibawa di hadapan orang-orang kafir, tapi di hadapan sesama kaum muslimin kita begitu tawadhu, begitu santun, begitu sayang. Jangan terbalik. Ari kajalma Islamah ku keras amat, ku hewa amat sampai pengajian ge dibubarkeun. Padahal sesama kaum muslimin. Ari ka jelema kafir ku deudeuh amat, ku sayang amat,
nepi ka parangkul-rangkul, nepi ka coba cium-cium. Masya Allah. Padahal di tafsirnya ruhama bainahum, sifatnya para sahabat Nabi saling sayang di antara mereka, sehingga dalam tafsir disebutkan menggambarkan saling sayangnya di antara mereka sampai-sampai kalau mereka ketemu mereka musafahah dan saling merangkul. Jadi musafahah dan saling merangkul itu akhlaknya orang Islam kepada sesama kaum muslimin sebagai tanda saling sayang dan saling mengasihi. Jadi jangan dikasih sama orang lain tuh. Yang namanya musafahah dan mu'anaqah itu khusus untuk sesama kita kaum muslimin sebagai tanda hati kita saling sayang, saling cinta, saling kasih mengasihi. Jelas apa tidak? Jelas apa tidak? Jelas Bu? Jadi orang lain ngahewaan, lain kudu perang jeung jalma kafir lain. Tapi dalam hal ini ada batasan-batasan yang perlu kita jaga. Kita contoh akhlak para sahabat yang seperti itu. Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setelahnya kita menyadari bahwa dengan wasilahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengenal iman, tahu tentang siapa pencipta kita. Bahkan dengan wasilah Nabi kita menjadi tahu bagaimana cara menyembah kita kepada Sang Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Dengan wasilah Nabi kita jadi tahu bagaimana kita berakhlak, bermuamalah dengan sesama makhluk Allah. Maka para jamaah semua, setelahnya kita mengetahui, menyadari betapa keimanan berharga dan sangat mahal, dan itu semua wasilah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah kita perjuangkan agar kenikmatan iman dan Islam ini tetap terjaga sampai mati, terbawa oleh kita. Jangan sampai kemudian hidup kita merasa beriman, hidup kita dalam keislaman, tapi kemudian di akhir hayat kita tidak membawa iman dan Islam. Na'udzubillahi min. Maka setelah kita mendapatkan kenikmatan dari Allah, kehormatan dari Allah, yaitu iman dan Islam melalui jasa perjuangannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sekarang yang kita mesti lakukan adalah bagaimana kita berjuang untuk mempertahankan keimanan dan keislaman kita, supaya iman dan Islam urang eta kabawa nepi ka paeh. Orang-orang salafus soleh dulu, orang-orang salafuna, orang-orang terdahulu yang soleh-soleh, mereka banyak menangis. Kenapa? Karena takut ketika mati tidak bawa iman dan Islam. Sekarang kita, pernahkah kita menangis karena ingat dan rasa takut kita kehilangan iman dan Islam kita? Urang matara celik karena nu eta, paling ge ibu-ibu cerik salakina kawin deui. Cerik diledek ku tatangga. Teu kabeli motor, teu kabeli mobil. Cerik da urang mah ku urusan nu eta. Para jamaah semua, yuk, setelah kita menyadari betapa mahalnya iman dan Islam, maka utamakan dalam pikiran kita di atas urusan-urusan yang lain, bagaimana caranya kita bisa mati dalam keadaan iman dan Ini penting para jamaah semua. Pertanyaan berikutnya adalah bagaimana caranya mempertahankan iman dan Islam tersebut agar sampai terbawa ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka jawaban yang pertama yaitu dengan selalu bersyukur dan tidak melupakan kepada siapapun yang punya jasa sampainya nikmat iman dan Islam itu kepada kita. Ulah poho, ulah mau pohokeun ka jalmi-jalmi anu boga jasa sampai nak keimanan jeung keislaman ka urang, karena memang eta iman jeung Islam henteu ujug-ujug datang ka urang, tapi aya anu ngawasilahanana, ada yang menjembatinya, tidak datang dengan sendirinya. Ibu bapak rahimakumullah, saya tanya sekarang, ibu tahu nggak tentang sifat 20? Tahu kan? Wujud, kidam, bako dan seterusnya. Ibu tahu tentang sifat 20 dari siapa?
Apa langsung jadi tahu? Tiba-tiba jadi tahu? Tidak. Siapa yang menjadi wasilahnya? Guru kita. Kita tidak akan tahu tentang Allah, tentang sifat-sifat mulianya Allah tanpa wasilah, tanpa jasa dari guru-guru kita. Makanya para jamaah semua, salah satu hal yang untuk upaya kita mempertahankan keimanan dan keislaman kita, jangan melupakan siapapun yang punya jasa nyampenya iman dan Islam ke kita. Yang paling utama sumbernya adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah orang yang pertama, orang yang punya jasa paling besar sampainya nikmat iman dan Islam kepada kita. Tanpa perjuangannya beliau, saya yakin ini iman dan Islam tidak akan nyampe ke kampung ini, gak bakal nyampe ke kita. Kenapa demikian? Karena ibu bapak rahimakumullah, Kangjeng Nabi dalam rangka menyebarkan risalah yang diamanahkan oleh Allah kepada beliau tentang keimanan, tentang keislaman, ternyata itu butuh pengorbanan yang luar biasa, butuh kesabaran yang ekstra luar biasa. Bayangkan Bu, Pak, Kangjeng Nabi diutus ke Allah subhanahu wa ta'ala di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah bangsa yang begitu nyata kesesatan dan kerusakannya. Masyarakatnya, akidahnya rusak dan sudah mendarah daging. Kesesatan akidah mereka, akhlaknya bejat, dan itu pun sudah mendarah daging kebejatan akhlak mereka. Bayangkan Bu, di tengah-tengah bangsa yang kondisinya seperti itu, di situ Nabi diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan kebenaran. Kira-kira berat enteng kita? Berat enteng kira-kira? Nih, guru kita merintis pesantren ini tahun 1997. Eta mau lagi karak lulus SMA lah. Karak lulus alias lah. Merintis dari tahun 1997. Beliau ceritakan dulu mah ya teh sawah, masyarakat jauh, nggak seperti sekarang rame, cai hese kene. Tadi teh ceritakan ku alumni, ini seru amat ya. Nanti teh sagayung duaan, keueuh-eueuna cai, nepi ka ngisang ge sagayung duaan. Kabayang teh masa teu ngisang urangnya. Luar biasa. Kondisinya luar biasa sulit, dan saya yakin beliau ini dan perjalanan dakwahnya untuk memberikan pesan ini pasti banyak tantangan dan rintangan dari keluarga, dari masyarakat dan lain sebagainya, dari unsur internal maupun eksternalnya. Pasti tidak akan mudah untuk membangun sampai sini, tidak mudah saudara. Segini saja di tempat yang seperti ini, saya kira tidak terlalu dibanding dengan kondisi bangsa Arab saat itu, jauh. Orang Arab saat itu, bangsa Arab saat itu, yang namanya akidah yang sesat, yaitu menyembah berhala, itu sudah mendarah daging. Yang namanya akhlak yang bejat, itu pun sudah mendarah daging. Kangjeng Nabi diperintahkan ku Gusti Allah supaya ngarobah kondisi seperti itu. Tina akhlak anu tercela, akhlak anu bejat, diarahkan untuk meninggalkannya, mengganti dengan akhlak yang terpuji. Tina akidah yang sesat, diajak untuk beralih kepada akhlak dan akidah yang benar, yaitu menyembah Allah subhanahu wa ta'ala. Kabayang kurang kumaha eta harita Kangjeng Nabi mendakwahkan itu semua, dan bagaimana perlakuan orang-orang kafir dalam menyikapi dakwah Nabi. Maka diceritakan di kitab-kitab sejarah, Kangjeng Nabi ngalaman di ciduhan pamenteukna. Kangjeng Nabi ngalaman ditaplokan tai onta sirahna. Kangjeng Nabi ngalaman dipantekan ku batu sampai berdarah-darah. Ku saking tersepna ka Kangjeng Nabi dengan dakwah yang didakwahkan oleh beliau. Hewa. Diurang aya nu kitu. Kajelma nu ngajak bener hewa aya. Lupa di orang mah, oba ayo sampai neluh segala. Kiai diteluh, hari itu kiai kumaha gitu tapi kan diteluh.
Jaki pangrasa teu ngajak kukumaha ngajak ke supaya masyarakat daek ibadah leres tante ngajak ke masyarakat supaya ulah ngalakukeun maksiat ulah minum-minuman ulah judi ulah zina ulah ngadahar riba ulah zalim yang diajak para ulama para kiai seperti itu tapi ternyata orang ada yang tidak suka sampai kiai diteluh sagala di kapae. Masya Allah kan ieu mah kuat we sigana ya. Abah mah kuat sigana ya. Kuat hijib daya. Jadi teluhna sieun ka abah mah. Masya Allah moga panjang umur amin. Kangjeng Nabi mah Bu Pak ngalaman di ciduhan sagala pamenteukna kira-kira ya. Abah pernah ngalaman gitu? Di ciduhan pamenteuk henteu Pak. Asana di dia seueur para ustad, seueur para dai, seueur para kiai. Kira-kira selama kita dakwah, selama kita ngajak masyarakat, pernah teh eta masyarakat nepi ka nyiduhan beungeut urang? Beungeut bahana. Ampura orang Pandeglang mah kitu bahasana. Orang dia mah halusnya, pamenteuk orang dia mah. Orang Pandeglang mah beungeut. Kira-kira para kiai, para ustadz, para dai yang hadir pada malam hari ini pernah nggak selama dakwahnya, selama ngajar masyarakat, pernah nggak mengalami diludahi wajahnya oleh masyarakat? Pernah nggak mengalami kepalanya dilempar kotoran? Pernah nggak? Nggak pernah. Pernah nggak dilempar oleh batu sampai berah-berah? Nggak pernah. Tapi Nabi kita demi untuk menyebarkan iman dan Islam supaya menyebar ke seluruh manusia, sampai Nabi dengan penuh kesabaran dan ketabahan menahan semua perlakuan orang-orang kafir yang tidak suka dengan dakwah Nabi. Dilempari, Nabi diam saja, tidak membalas. Ditaploki tai onta kepalanya, Nabi tidak marah, diam saja, tidak membalas. Diludahi wajahnya berkali-kali, Nabi pun diam saja, tidak membalas. Cek orang dia, meureun Nabi na borangan, Nabi na elehan meureun, sieun meureun. Gagabah Bu Pak. Kangjeng Nabi eta jalma anu buagah, jalma anu perkasa luar biasa. Naon buktina? Bisi bae aya anggapan Nabi teu ngalawan meureun sieun kanu nyiduhanana, sieun kanu naplokan taina. Bu Pak, Kangjeng Nabi diam tidak melawan bukan karena takut, bukan karena Nabi orang kecil tidak punya kemampuan sehingga sieun meureun karena kubisna gede, lain. Buktinya apa? Buktinya perkasanya Nabi Bu Pak. Satu waktu Kangjeng Nabi pernah ditantang oleh Rukanah. Rukanah iya orang yang paling kuat dan perkasa sarab harita. Gak ada orang yang bisa mengalahkan Rukanah lamun gulat pak adu-adu ngagulingkeun teh. Satu waktu ditantang Kangjeng Nabi ku Rukanah, ditantang gulat. Kemudian terjadilah gulat. Rek paguling-guling teh ngagulingkeun. Cek Kangjeng Nabi saha heula? Kula heula. Eta Rukanah ti heula hayang ngagulingkeun Kangjeng Nabi nepi ka merenyin-merenyin ngan teu ngising doa. Eta Kangjeng Nabi teu oget-oget acan. Rek digulingkeun ku Rukanah teu oget-oget acan, tetek bae teu ngageser. Beuh, eta Kangjeng Nabi luar biasa tanagana gagah jasa. Geus beres teu kuat cek Kangjeng Nabi ayeuna giliran kula. Eta mah teu kudu make tanaga gede, di saat digelekeun langsung ngagubrak eta Rukanah. Coba Bu Pak. Eta pangjagona di Arab harita eleh ku Kangjeng Nabi, ngagoplak, ngaguling. Nepi ka embung eleh, hek cenah sakai Muhammad, nangtung deui, ngagubrak deui bae. Sakali deui nepi ka 3 kali eta Rukanah ngaguling deui eleh ku Kangjeng Nabi. Jadi Kangjeng Nabi cicing bae teu ngabalas diperlakukan, diludahi, dihina, dicaci maki, dilempari tai unta, dilempari batu-batu, lain borangan, lain sieun, lain teboga kawani, lain. Tapi Kangjeng Nabi hatena penuh dengan rahmah kepada umat. Karena Kangjeng Nabi menginginkan ini umat walaupun menyakiti beliau jangan sampai dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi ingin mereka tetap hidup karena Nabi berharap nanti walaupun tidak mereka yang menerima hidayah, Nabi berharap nanti turunan mereka menjadi orang-orang yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa akhlak Nabi para jamaah sadaya. Jalamun kira-kira mah urang ieu nya. Urang kiai cicing di kampung, masyarakat tengah lunjak ka urang.
umpamana weh atau di kopian mah sampai subuh Bah. Siap tang ngaji sampai subuh ya? Siap sampai subuh? Masih lanjut? Masih kuat ngajina? Betul? Takbir. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Aduh, kelar ya mas ngaji di kopian Bah. Kan ulah diberi rokok mah. Sabab ulama teu makean ngaji bari ngarokok. Kula ieu mah. Mun bari ngopi mosok. Bari ngarokok mah. Rese ngaji bari ngarokok mah ngomong nela. Abah itu nu bisaan mah tuh, Abah Iim. Para jamaah sadaya kembali Kangjeng Nabi dalam dakwahnya begitu luar biasa mendapatkan perlakuan dari orang-orang kafir, tapi itu semua dihadapi dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Hasil dari tabah dan sabarnya Nabi yang luar biasa sampai akhirnya Nabi bisa mencetak 124.000 sahabat yang mereka berkarakter dan berakhlak yang mulia. 124.000 sahabat kata satu riwayat. Karena katanya sahabat Nabi itu jumlahnya sama dengan jumlah para nabi. Para nabi itu jumlahnya 124.000, sama dengan jumlah sahabat Nabi katanya. 124.000 jumlahnya. Dalam kurun waktu hampir kurang lebih 23 tahun Nabi mampu mencetak 124.000 sahabat yang mereka berkarakter dan mulia dan tangguh, baik dalam keyakinannya, dalam akhlaknya, dalam ilmunya, dalam ibadahnya. Mereka kan nujum kata Nabi, sahabat-sahabatku seperti bintang, kepada siapapun di antara mereka kita ikut, kita akan mendapatkan hidayah. Luar biasa halullah, hebatnya Nabi merubah bangsa Arab dari bangsa yang penuh dengan kehinaan, akidahnya sesat, akhlaknya bejat, tapi dengan kesabaran dan ketinggian serta akhlak Nabi sampai berubah menjadi bangsa yang terhormat, bangsa yang penuh dengan cahaya ilmu dan keimanan, bangsa yang memiliki peradaban. Alhamdulillah, itu dengan kesan Nabi. Dari setelah kemudian para sahabat menyebar kemana-mana, mengajarkan ilmu yang diajarkan Nabi, baik itu Al-Quran maupun sunnah-sunnahnya diajarkan, sampailah kemudian ke kampung ini kepada kita semua melalui guru-guru kita para ulama, para aulia. Alhamdulillah. Makanya sekali lagi untuk menjaga keimanan dan keislaman kita, yang pertama hormati, muliakan siapapun orang yang punya jasa nyampenya iman dan Islam kepada kita, terutama jasanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek ibu-ibu kumaha carana ngamuliakeun Kangjeng Nabi? Carana para ibu nyaeta ku ngalobakeun sholawat ka Kangjeng Nabi. Di antarana kita bersolawat kepada Nabi, salah satu cara kita untuk menunjukkan takdimnya kita, memuliakannya kita, mengagungkan kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas jasa beliau yang luar biasa menjadi sebab datangnya iman dan Islam kepada kita. Jelas apa tidak? Jelas tante? Ibu osok maca solawat, kira-kira mun kukula diberi solawat diamalkeun tah moal? Siap ngamalkeun? Kukula diberi, bah izin ya, diberi kukula salawat sugan daek ngamalkeun. Tipun guru nyebut ieu salawat beunghar kakolotnakeun. Orang Sunda paham teh? Salawat beunghar kakolotnakeun. Jadi lamun maca ieu salawat engke kableh dituna akan meningkat terus perekonomianana. Terus teu boga motor mimitina mah. Membaca salawat eta ningkat ke boga motor. Bari ngeridit-ridit ke. Yang penting kan boga motor hilang. Engke mimitina mah motorna motor repo, ningkat jadi motor NMAX. Oh. Terus baca salawat eta ningkat ke tina motor boga mobil. Mitina mah mobil carry. Terus baca salawat eta ningkat tina carry jadi Avanza. Alhamdulillah. Tidak Avanza ningkat seutik kana Innova. Oh. Terus baca salawat ningkat ka dituna engke boga Fortuner sagala. Terus ka ditu boga pesawat insyaallah. Siap ngamakeun siap? Salawatna pendek, yang penting leukeun,
ngarutinkeun ngaraongkeun macana kieu shalawatna hampura ka Abah. Hampura Abah. Muga-muga manfaat pikeun sadayana. Shalawatna kieu Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa alal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Sakitu shalawatna. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa alal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Insyaallah asal dek ngamalkeun teu kudu mere mahar. Biasana batur mah mere amalan pake mahar. Sabaraha maharna? Sekian gram emas. Ieu mah teu kudu make mahar, gratis. Ngan ke mun geus beunghar bagi dua. Wih, atulah poho. Kudu ingat, ulah poho kudu ingat. Bagi dua lu geus beunghar. Apal selawatna? Coba kita baca bareng-bareng. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa alal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Sabaraha kali bacana, sabaraha kali wae, bebas. Terserah iraha bae. Anu ngeunaheun mah dibaca tiap bada salat 3 kali geh teu nanaon. Bisi kurang mantep 3 kali, 5 kali, 7 kali teu nanaon. Yang penting didawam. Ulah ieu mah bada salat 100 kali ngan saminggu doang ka ditu na eureun. Atuh moal karasang kenapa? Lamun hayang karasa kudu terus didawam. Sain salian 3 kali tiap bada salat asal terus didawam, insyaallah akan meningkat sedikit demi sedikit kondisi perekonomian orang. Silahkan amalkan oleh ibu-ibu, amalkan oleh suami-suaminya, kasih ke anak-anaknya. Komo para santri mah ulah ge sarua santri sareang santrina santri teu nyampe beres ge. Ulah ge sarua santri lulus pasantren encan nikah. Rek nikah loba mikir kumaha ieu nikah. Jakori mah bikang kudu boga duit loba bae pan komo ka santri mah nu ngaliri. Tapi alhamdulillah kersana Allah simkuring dipanggihkeun jeung hiji kolot anu eta kolot hayang jasa boga minantu santri. Kau beneran ningali kula meureun rada kasep saeutik kira-kira. Lajuna beneran. Woi. Nepi ka pusing kula ge. Caritana dikawinkeun lah. Dikawinkeun ge Bu, kula jasa santri ieu teu boga duit. Maharna ge meunang mere manehna. Dibere ku calon mitoha jakarunyaeun kula mah teu boga duit. Wih sampai ka kitu eta. Alhamdulillah. Masya Allah. Ku hayang-hayangna boga minantu santri eta. Oh jeung kasep ya? Oh gitu. Adik kasep mah biasa bae Bu kumaha nu ningali. Cek nu hewa mah atuh ningali goreng bae tetep. Akhirna nikah Bu, Masya Allah dipanggihkeun ku calon mitoha anu bageur. Bener-bener eta mah hayang boga santri minantu. Nepi ka di awal-awal rumah tangga segalana ditanggung ku mitoha. Kula cicing di Banten, mitoha orang Bogor pagentongan. Tiap bulan kula bulak-balik ka ditu jatah ngajar majlis di ditu, majlis ibu-ibu. Teu beunang naik mobil umum, ngarental cek mitoha. Ulah naik mobil umum. Bau. Terus kumaha mayarna? Dibayaran engke di dieu. Oh, bageur teh mitoha ya Allah. Atuh kula mah bener saumur-umur can pernah naik mobil umum eta ka Bogor. Keur ieu ngarental bae tah mitoha. Balik ti ditu dipinuhan bagasina, biasna, minyakna. Masya Allah eta mitoha ku bager-bager teuing. Pan aya nu mitoha nya mah keur memehna mah hayang jasa boga santri. Geus jadi minantu mah diantep. Aya panu kitu. Aya karunya teh nasib santri nu kitu. Ngajina beres henteu lajuna mah. Katipu ku calon mitoha. Masya Allah. Ari geus minantu diantep ku mitoha. Ieu mah mitoha beneran. Hayang boga minantu santri beneran. Kula mimiti jan teu bisa usaha, beneran disumbang dibantuna. Nepi ka pada akhirna geus mapanna kula, atuh ayeuna berbalik kula nu mere. Alhamdulillah. Nah, salah satu wiridana adalah sholawat eta. Sholawat beunghar kakolotnakeun. Tina teu boga imah cicing di majlis panggung sakamar, kamar tengah jeung dapur ngahiji nyambung ka majlis
didinya magahan santri, didinya magahan majelis ibu-ibu jeung bapak-bapak. Bertahun-tahun tah pindah ka Kobong, pindah kita ganti we tempat supaya ulah kesel teuing. Udah pindah we gitu. Di Kobong. Tapi terus kemudian Allah merubah kondisi kita dengan sababiah barokah aurat yang kita baca, sholawat yang kita baca, sampai kemudian ditakdirkan bisa nyieun majlis permanen. Geus beres permanen dikersakeun ke Allah bisa nyieun imah, cek ukuran kula mah wah tuh gagah jasa imah sakitu eta. Cek ukuran kula. Boh abrag-abraga. Geus kitu dikersakeun Allah, boga kendaraan timimiti motor, ningkat kana mobil ceret tahun 78. Kolot mobil alabatan umur kula ge 78 lahirna, mobilna mah leuwih kolot 78 umur. 78 ceret terus. Ternyata Allah dengan berkah aurat dan sholawat yang kita baca memberikan peningkatan tina motor kana mobil kolot, mobil ada menengah, sampai kemudian tahadus bin nikmah ku Allah dikersakeun nepi ka boga mobil Pajero segala. Berkah selawat eta Bu. Ieu mah dicaritakeun supaya ibu bapak selamat semangat gitu maksudna. Supaya ibu bapak ya para santri semangat maca sholawatna. Ulah ragu sing yakin. Kira-kira siap ngamalkeun? Siap ngamalkeun? Insya Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Tapi pada intina urang maca sholawat lain hayang beunghar, tapi nembongkeun takzimna urang ka Kangjeng Nabi anu parantos ngagaduhan jasa nu luar biasa pikeun urang nepi ka urang nyaho kana iman jeung Islam. Alhamdulillah. Ulah wungkul ka Kangjeng Nabi, geus puguh Kangjeng Nabi mah urang pan teu panggih langsung jeung Kangjeng Nabi. Kita ketemunya dengan para ulama, guru-guru kita. Setelah kita takzim kepada Nabi sebagai sumber daripada iman dan Islam, jangan lupakan pula guru-guru kita yang langsung mengajarkan kepada kita tentang iman dan Islam. Eta ge ulah dipopohokeun, ulah disia-siakeun. Kabeh guru ulah dibeda-beda. Kadang-kadang urang masuk ngabeda-beda antara anu ngajar alif-alifan jeung anu ngajar kitab koneng. Ari ka guru alif-alifan mah kadang-kadang perhatian anak. Betul apa tidak? Dilewat-lewat bae ta guru eta mah. Nu di mulia-mulia guru anu ngajarkeun kitab koneng bae. Guru nu ngajarkeun bisa ceramah, guru ngajarkeun bisa ngundang tamu, nu eta bae, nu diagung-agung, nu di mulia-mulia. Sedangkan guru anu ngajarkeun alif-alifan mah ka urang sama sakali kurang tara diperhatikeun, disisiakeun we kurang. Aya nu kitu aya. Padahal moal bisa maca kitab koneng lamun teu belajar alif-alifan, betul? Moal bisa ceramah, moal bisa ngawirid ngundang tamu lamun lain jasa diawali ku guru anu ngajar alif-alifan. Betul apa tidak? Makana ulah dibeda-beda. Rek guru nu ngajar alif-alifan tah, rek guru nu ngajar kitab koneng tah, rek guru nu ngajarkeun bisa ceramah tah. Pokona mah guru nu ngajarkeun agama urang wajib ku urang dimuliakeun, diperhatikeun, bahkan di ala ridho hatena. Insyaallah urang meunang kaberkahan. Amin. Hiji tah cara urang untuk mempertahankan keimanan dan keislaman kita adalah dengan kita mengagungkan, memuliakan siapapun yang punya jasa kepada kita, nyampenya iman dan Islam ke kita, yaitu paling utamanya Nabi, dan berikutnya adalah para guru-guru kita, para ulama. Jelas apa tidak? Jelas tante? Hiji. Anu kadua para jamaah sadaya dina raraga mempertahankan keimanan jeung keislaman urang adalah dengan menjalankan perintah Allah anu wajib jeung nu sunnahna, ngajauhan larangan Allah nu haram jeung nu makruhna. Ketika kita menjalankan kewajiban dari Allah, contoh tiap poe kewajiban naon? Salat 5 waktu tiap poe. Itu kewajiban kita setiap orang Islam ngajalankan salat 5 waktu. Ketika orang menjalankan salat 5 waktu, maka kewajiban yang dijalankannya itu akan menjadi pagar bagi keimanannya. Jadi urang nalika urang salat sarua jeung mageran iman urang, Ibu. Eta salat fardu. Lamun hayang leuwih kuat di pagerna, tambahan deui ku sunnah-sunnah qobliyah ba'diyahna mun dina salat, mun dina puasa Senin Kemisna, mun zakat sedekahna, maca Qur'ana. Jalankan kasunahan dengan menjalankan sunnah itu sama dengan kita memagari lapisan kedua untuk iman kita. Lamun hayang leuwih mantep deui, lapisi
Pagari iman itu dengan pagar yang ketiga, dengan menjalankan adab-adaban. Ibu paham nggak maksudnya adab-adaban? Tata krama dan etika. Sholat wajib jelas ibu tahu. Sunnahna qobliyah ba'diyah ibu tahu. Tapi ada hal yang lebih penting juga untuk memperkuat keimanan kita adalah menjaga adab baik dalam ibadah maupun di dalam adah. Contohnya ibadah para ibu bapak sadaya. Bu. Lamun jelema salatna kabuka auratna, sah teu salatna? Sah tante. Itu sudah ketentuan. Kalau orang salatnya terbuka aurat, teu katutup auratna, teu sah salatna. Betul? Kumaha lamun jelema make sarung, harum bae nepi ka mumuncangan. Make kaos. Kaos gambar calon bupati, calon gubernur. Sim kuring nanya, kira-kira urang salat, jelema salat make sarung biasa ngarumbai nepi ka mumuncangan, make kaos katutup auratna, kira-kira sah teu salatna? Sah teu salatna? Salatna mah sah, an eta jelema teu boga adab. Sah salatna mah ngan teu beradab. Maka kemudian nanti nilai salatnya pun akan berbeda. Kenapa? Karena dia ibadah tapi tidak menggunakan adab dalam ibadahnya. Atau kira-kira apa ya Pak? Rek nyang hareup ka Allah make kaos aya gambaran. Gambar calon bupati, calon gubernur, mentang-mentang mahabbah kadinya. Mentang-mentang geus mere tiung ka ibu-ibu. Mentang-mentang geus mere sembako ka bapak. Nepi ka salat bae ge make kaos aya gambaran cabuk jeung cagubna. Salatna mah sah katutup ieu auratna ngan eta jelema salatna teu make tah dina ibadah tetep sertakan adab. Termasuk dina hal adah. Naon hal adah teh Bu, Pak? Adah eta kalakuan anu dilakonan ku sasaha ge. Jelema Islam ngalakonan, bahkan jelema kafir ge ngalakonan. Contoh naon? Nginum. Urang jelema Islam nginum tah henteu? Nginum. Jelema kafir nginum. Berarti eta nginum disebutna adah bukan ibadah. Dahar. Urang jelema Islam dahar, jelema kafir dahar. Berarti dahar itu adalah adah. Hees. Jelema Islam hees, jelema kafir hees. Berarti eta hees adalah adah. Bahkan dalam adah pun Kangjeng Nabi mengajarkan adab dan tata krama ibu bapak rahimakumullah. Contoh nginum umpamana. Eta nginum ulah ngan saukur hayang ngaleungitkeun haus doang. Tapi sertakan adab di dalam minum. Karena Kangjeng Nabi geus ngajarkeun adab-adabanna ka urang. Kadang-kadang urang sok nyepelekeun karena adab-adab dina nginum. Padahal ketika orang melakukan minum ataupun yang lainnya dari hal adah, jika disertakan adab Kangjeng Nabi, maka pasti ada keberkahan yang luar biasa di situ. Wih, can takbir ya, Pak. Aja Allahu Akbar, Pak. Geus teu sabar hayang takbir kan. Contoh nginum, Bu, Pak. Eta nginum adalah hal adah. Tetapi Nabi mengajarkan kepada kita di dalam minum dengan disertakan adab. Aya adab-adabana. Muludan mangges biak bulan mulut dia. Tapi nginum masih keneh teu make adab Nabi. Dikamanakeun maulidna? Apa saja yang didapatkan di maulid? Minum saja masih tidak menggunakan adab Nabi. Padahal urang geus bertahun-tahun ngalaksanakeun maulidan. Tapi nginum masih keneh teu beradab. Apa di antara adab minum? Pertama, mun nginum leungeunna leungeun katuhu nyekel gelasna kieu tah. Ieu mah kadang-kadang make kieu bae kieu. Coba. Ini jangan sepele. Nabi mengingatkan kepada kita, inna syaitan la ya'kulu wa yashrabu bishimalih. Sanyanya setan mah daharna nginumna eta ku leungeun kenca. Berarti lamun urang dahar nginum ku kenca eta nuturkeun sunnah setan ngaranna. Terus sunnah Kangjeng mah, sunnah Kangjeng nginum dahar pakai katuhu. Tah ieu teh sunnah. Niatan memegang gelas ketika hendak minum, menggunakan tangan kanan diniati melaksanakan adab sunnah Kangjeng Nabi. Ketika kemudian kita minum pun Kangjeng Nabi mengajarkan adab. Nginum eta ulah sekali tegukan, ieu mau dileg-leg nepi ka saat eta gelas. Nepi ka napas dina nginum. Itu bukan contoh adab Nabi dalam minum, eta mah ontak nu kitu mah.
Urang mah jelema lain satwa kudu beda ti onta. Mun onta bener nginumna kitu. Sakali leg-legan leg-leg nepi ka saat eta gelas. Urang mah jalmi dimuliakeun ku Allah sehingga nginum ge diatur aya adab-adabana. Kumaha carana? Mun ngaleueut eta 3 kali tegukan. 3 kali tegukan disurudut rudut. Biasa urang maca naon lamun ngaleueut? Maca bismillah. Bismillah unggul. Untuk bismillahirrahmanirrahim enggak? Oh terus kan bismillah doang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ieu bisi bapak ibu arek ngamalkeun. Sim kuring maca dina kitab Ihya juz 2. Dina adab-adaban ngaleueut jeung adab-adaban tuang. Disebutkeun di dinya lamun urang ngaleueut sunnah 3 kali tegukan. Ngan cara maca bismillahna dengan 3 kali potongan. Kumaha carana? Ketika hendak tegukan pertama baca bismillah. Alhamdulillah. Tegukan kedua bismillahirrahman. Tegukan katilu bismillahirrahmanirrahim. Wah, ieu ilmu anyar ya. Dicicil, biasa pan kuari mapan nanaon dicicil bae. Hah? Ustaz pan eta mah kitu, kudu kitu pagihna ge. Ini ilmu luar biasa. Dalam kitab Ihya yang Ghazali menyebutkan caranya seperti itu. Jadi untuk bismillah kawin tuh sepotong-potong, bisi supaya lebih jelas ke contohan. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kita tadi hayang gerang minum. Terus dengan cara apa? Kumaha ya modusnya? Aduh, biasa modus sama Bu. Tapi memang pan kudu jelas meureun, Pak. Kudu dicontohan supaya jelas. Seperti itu praktekna. Bismillah leueut, bismillahirrahmanirrahim leueut nu katiluna. Ternyata para jamaah sadaya ulama mah teu asal-asalan eta horeng. Ada rahasia, ada khasiat di balik itu semua. Sim kuring apa ngiring teh harita keur urang pesta nuang kadu di pesantrennya Kiai Bayi Mahdi itu di DM Tangerang. Banyak itu gaya-gaya habaib kita pesta kadu ceritanya. Ada Hamid Al Munawwar bilang, "Ustaz, sebelum makan kadu, makan duren, caranya begini." Cek eta Habib. Dicubit dulu tuh kadu durennya. Cemet baca bismillah. 2 kali cubit lagi ambil bismillahirrahmanirrahim. Ketiganya cubit lagi bismillahirrahmanirrahim. Setelah itu makan, insya Allah mual bahaya eta ngadahar kadu sanajan 5 hulu ge bau he. Abdi inget karena eta lah, inget karena kaifiah ngaleueut caitnya dina kitab Ihya dipotong-potong seperti itu bacaan bismillahna. Ternyata duka ti mana boa eta kana Habib yang pasti cek anjeunna Ustad kalau makan duren seperti itu dulu insya Allah ngadah duren mual bahaya ulah sieun. Weh, Masya Allah, ternyata memang pasti ada rahasianya. Imam Ghazali mengajarkan kaifiah seperti itu, cek ibu teh mah dicicil. Eta ternyata ada khasiatnya. Ke ibu ge lamun keur usum kadu, ngadahar kadu, kirimkeun heula ka kula ka ditu. Nah, lamun ngadahar kitu carana cubit heula bismillah. Kadua bismillahirrahman, katilu bismillahirrahmanirrahim. Kara mangga dituang eta kadu bebas insyaallah moal ngabahayakeun kana fisik urang. Wow, ilmu Pak ieu. Pernah tuh nguping penjelasan dia? Pernah tuh? Wow, ini luar biasa nih. Kita dapat ilmu malam ini. Alhamdulillah. Maka insya Allah malam ini kita banyak ilmu yang belum kita dapatkan sebelumnya. Berarti bertambah ilmu kita malam hari ini. Berarti ini malam berkah namanya. Iya malam berkah namanya. Karena kata Nabi, ngukur keberkahan hari itu bukan bertambah duit, apalagi bertambah istri. Oh, hewan nih ibu-ibu ada yang gitu. Ukurannya bukan bertambah duit, bukan naik jabatan, bukan. Keberkahan hari itu ketika di hari tersebut bertambah ilmu kita. Saur Kangjeng Nabi, "Idza ata alayya yaumun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allahi zulfa fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum au kama qala." Saur Kangjeng Nabi, bila datang hari kepadaku dan di hari tersebut tidak bertambah ilmu yang menambahkan aku dekat kepada Allah, maka tidaklah berkah
munculnya matahari di hari tersebut. Hartina lamun eta poe teu nambah ilmu urang, ilmu ngandeketkeun urang ka Allah, maka berarti eta poe teu berkah. Tapi penting ieu alhamdulillah urang nambah ilmu, berarti ieu penting anu barokah. Alhamdulillah. Masih lanjut? Masih lanjut? Betul? Masih siap ngaji? Takbir. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi nuka dua para jamaah sadaya tadi dalam rangka mempertahankan keimanan dan keislaman kita adalah dengan menjalankan perintah Allah baik yang wajib maupun yang sunnah, dan menjauhi larangannya baik yang haram maupun yang makruh. Ketika kita menjalankan kewajiban maupun sunnah Nabi, itu sama artinya kita sedang memagari iman kita jangan sampai dicolong ku iblis jeung sekutukna. Karena ibu bapak eta iblis ngarahan jasa supaya iman urang eta leungit tina hati urang, diarahan terus teu eureun-eureun nepi ka paeh, diarahan terus supaya iman urang lepas. Tapi insyaallah ketika urang ngajaga kewajiban ti Allah, ngalaksanakeun sunnah-sunnah Kangjeng Nabi, ditambah ku adab-adaban seperti tadi, insyaallah eta iman urang bakal aman, dijaga ku Allah, dibentengi ku Allah, moal dicokot, moal kacolong ku iblis jeung sekutuna. Alhamdulillah. Para jamaah sadaya ngan bae urang moal paham kana parentah Allah, moal nyaho kana larangan Allah, iwal ti urang belajar ilmu. Dengan ilmu itulah kita akan tahu mana perintah Allah jeung kumaha cara ngalaksanakeunana. Dengan ilmu itu kita akan tahu mana yang diharamkan oleh Allah dan kemudian kita menjauhinya. Jelema anu teu belajar ilmu mah atuh moal nyaho kana perintah Allah, moal nyaho kana larangan Allah, keur nyahona ge kumaha carana moal nyahon. Lamun jelema teu ngaji ilmu. Mantap para jamaah sadaya, kalau memang kita tahu dengan menjalankan perintah Allah, menjauhi larangannya akan menjaga dan menguatkan keimanan kita, maka kita sungguh tidak akan bisa paham tentang perintah Allah dan larangannya kecuali urang boga ngan eta ilmu moal datang sekonyong-konyong. Cek Kangjeng Nabi, innamal ilmu bitta'allum, ilmu mah ku cara ilmu mah ku moal datang ilmu ujuk-ujuk datang ka urang jadi bisa jadi nyaho, moal ilmu datang bitta'allum ku dipelajari. Macam urang mah geus kolot kieu ari ilu masantren mah geus lain wancina. Betul enggak Bu? Urang mah geus boga anak, geus boga pamajikan, geus boga salaki, geus teu bisa urang mah ilu masantren di dieu. Ukuran urang mah nu kalolot, yang penting belajar, datangan wae majlis-majlis kiai, majlis habaib, didinya urang bakal menang ilmu. Antak kadang-kadang kula sok teka harti di kula mah kampung bapak-bapak nama lalaki nama dalam hitungan 100 jumlahna, tapi pengajian di eta kampung nu ngajingan 10 di ditu kitu na eta luka di dieu mah sarua insyaallah di dieu mah moal beda. Duka ka mana boe eta 80, bahkan kadang-kadang leuwih ti 100 jumlah pendudukna lalakina. Nu ngaji mah eta deui geus batan taun eta ngaji 10 bae. Paeh hiji 8 deui. Ngableh dituan lain nambahan paeh hiji deui 8 deui. Masya Allah para jamaah sadaya. Padahal tadi teh urang moal bisa ngajalankeun takwa, perintah Allah, ngajauhan laranganna, lamun urang teu boga jeung urang moal boga ilmu kecuali ku cara ngaji. Ku ngaji Allah bakal mere ilmu ka urang. Mantap para jamaah sadaya, alhamdulillah di tempat ieu aya pondok pesantren Darut Taufik yang sudah 27 tahun berdiri. Alhamdulillah, dengan penuh kesabaran, dengan penuh ketabahan orang tua kita, guru kita terus membina, mendidik santri-santrinya sampai sekarang jumlahnya sudah ratusan, alumninya sudah banyak. Alhamdulillah, saya katakan beruntung kepada para orang tua yang menyimpan anaknya di pesantren ini.
yang menitipkan anaknya di pesantren ini. Kenapa? Karena para jamaah semua, pesantren ini tadi sebutkan salafiyah tapi modern. Artinya secara materi yang diajarkan mengikuti para salafus solehin, seperti kiai-kiai nu baheula biasa ngaji sapinah, ngaji takrib fikihna, ngaji fathul muin, ngaji minhajut thalibin, atau nahuna biasa ngaji amil jurumiyah, kemudian mutamimah alfiyah, akidah biasa, aqidatul awam, tijan, kifatul awam, dan seterusnya. Materinya yang diajarkan sebagaimana orang-orang terdahulu, ulama-ulama kita, tapi modern. Artinya tidak menutup diri untuk menerima sesuatu yang bermanfaat yang disebut sebagai sesuatu yang baru, sesuai dengan apa namanya itu, bukan ikon, apa prinsip ya, prinsip daripada Nahdlatul Ulama. Dikatakan al-muhafadzatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Mempertahankan sesuatu yang lama, yang baik, mengambil sesuatu yang baru, yang lebih baik. Jadi tidak tertutup. Sekiranya sesuatu bermanfaat, kalau baru diakomodir, diadopsi, diambil. Itulah kira-kira gambaran dari Pondok Pesantren Taufik ini. Amin ya rabbal. Luar biasa para jamaah sadaya. Moga-moga guru orang panjang umur, sehat walafiat. Para putrana panjang umur, sehat walafiat. Biasa lanjut ke perjuangan sempurna. Amin ya rabbal. Maka untung ibu bapak, untung jasa anak-anak orang di pesantren di dia. Insya Allah keluar di dia anak orang menjadi orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang soleh. Amin. Tadi cek anu nyarios teh, kalaupun jadi pejabat, pejabatnya yang amanah dan adil. Kalaupun jadi kiai, kiainya kiai yang apa teh? Hasanah tenon. Hasanah berarti. Kiai yang hasanah. Kiai yang melaksanakan, menjalankan ilmunya, menyebarkan ilmunya dengan baik, jujur dengan keilmuannya. Apapun profesinya, asal jadi maling, apapun profesinya, kalau dia punya ilmu, insya Allah akan menjadi yang baik. Jadi pejabatna baik, jadi ulamana baik, petanina baik, pengusahana baik. Insya berkah didasari dengan insya Allah keluaran dia akan seperti itu. Amin ya rabbal. Nah, para jamaah sadaya, bahwa orang-orang yang oleh Allah digerakkan hatinya untuk mau mesantren dan mendorong anaknya untuk memesantrenkan anaknya. Pan kadang-kadang aya kieu na Bu, anakna hayang masantren, kolotna numbung. Kadang-kadang kolotna hayang masantren anakna numbung. Kadang-kadang duana nembung. Parah eta mah geus. Anu gagah mah kolotna hayang, anakna hayang, alhamdulillah mantep karak mah. Ieu pusing nama kolot hayang anak nambung. Pusing eta kolot. Dianturkeun ka dieu isukan geus aya di mah. Kabur di pesantrenna. Masya Allah. Kolot mah semangat hayang anak nambung. Kadang-kadang aya kitu na anak. Loba cek Abah. Tapi insya Allah asal dititipkeun bae ka Abah dijampean ke ku Abah. Bah. Bisa betah eta anak. Ih, kiai mah gagah boga jampena. Baheula mah aya kieu na Bu eta. Kiai sok nyiapkeun balong pikeun menyangsi mere sanksi ka santri nu deug. Santri teu lancar hafalna dikeum di balong. Tapi aneh eta. Beres dikeum ngapinteran ka santri, ngacalakanan. Buagah eta kiai gitu. Berarti eta balong dijampean heula eta. Baheula mah eta santri mun teu bisa tatalaran digebuk sagala. Tapi beres digebuk lain ngabeletan ngapinteran. Berarti ngagebukna beda jeung ngagebukna urang eta. Panggebukna beda bener ngejampean, jeung beda aya doana ngagebukna. Maka ngagebuk ka santri lain eta santri ciut belet tapi makin cerdas, makin jalingeur. Alhamdulillah hebat tak kieu kolot mah seperti ieu. Ike sepuh ya, hese urang dian kieu sepuh. Makana alhamdulillah hayo anu can masantren pasantren gini dia mumpung aya keneh sepuh urang. Insyaallah ieu ngagebukna bae ge lain makin belet makin pinter heuh. Diciwitna bae ge nu belet jadi pinter. Gagawah kolot mah. Mau diciwit ku kula bener ngabeletan. Lain ngapinter ngabeletan di budak. Diciwit ku kula mah atuh kula mah jelema kieu ieu. Tapi lamun Abah nu nyiwitna insyaallah ngapinteran ta budak para jamaah sadaya. Maka orang-orang yang mereka oleh Allah diposisikan untuk mengajar ataupun untuk belajar, anak-anak orang hayang ngaji, orang ge sarua rajin ngaji, kamari itu adalah orang-orang pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dipilih oleh Allah untuk melakukan sesuatu amal yang paling utama di antara amal-amal yang lain.
Karena cek Imam Nawawi tadi dina kitab Muqaddimah Minhajna sebutkan, fa innal istighala bil ilmi ay ta'alluman wa ta'liman min afdalit ta'at. Saknya na katungkul ku ilmu, baik katungkul ku ngajarkeun ilmu maupun ku belajar ilmu. Jadi santri hadirin taklim sibuk ngaji. Min afdalit ta'at, eta ngajarkeun ilmu jeung belajar ilmu di antara pangutama-utamana kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Wa aula ma unfiqat fihi nafaisul awqat, bahkan paling utama amal untuk mengisi waktu kita yang sangat berharga itu adalah dengan belajar dan mengajar. Makanya sangat mulialah orang yang oleh Allah ditakdirkan bisa mengajarkan ilmu dan juga belajar mulia. Makanya bang, walladzina utul ilma darajat, ketika sudah punya iman diangkat derajatnya di atas orang-orang kafir. Ketika sudah beriman diberikan ilmu oleh Allah, diangkat lebih luhur derajatnya dengan sebab ilmu yang dia punya. Alhamdulillah. Maka para jamaah sadaya, anak-anak urang mudah belajar di pesantren ini adalah anak-anak yang insya Allah diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak yang di luar sana belajar ke majlis-majlis itu juga sama, orang-orang pilihan Allah yang oleh Allah dikehendaki untuk mendapatkan kemuliaan. Alhamdulillah. Makanya kira-kira siap ngaji? Siap ngaji, ulah didik baik, termasuk di tempat masing-masing. Mungkin di dia sok aya pengajian wali santri ya. Di sini adakan pengajian wali santri sebulan sekali. Sebulan sekali. Maka jangan disia-siakan kesempatan tersebut. Hadiri oleh semua wali santri, mumpung aya guru urang sepuh urang sakalian noong anak urang rumah santri di dieu. Bawaan urang jeung anak urang, pan hareuna anak urang. Urang ngaji menang ilmu ti guru urang, bari noong anak urang ngabungahkeun anak urang. Alhamdulillah. Maka wayahna ka ibu bapak orang tua santri jangan sampai melewatkan jadwal pengajian bulanan di pesantren ini, karena itu adalah bagian dari upaya kita untuk mempertahankan keimanan dan keislaman kita. Jelas apa tidak? Jadi namun disimpulkan kurang para jamaah sadayana dua perkara sebagai upaya orang, ikhtiar orang untuk memperkuat keimanan orang. Yang pertama dengan mengagungkan siapapun orang yang punya jasa datangnya iman dan Islam kepada kita, terutama mengagungkan Nabi sebagai manusia yang paling berjasa nyampaikan iman ke orang, termasuk para ulama guru-guru orang. Nu kedua, menjalankan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangannya, atau bahasa lainnya adalah takwa. Tapi orang mual bisa paham karena perintah Allah kumaha cara ngalakukeunna kecuali orang boga ilmu. Tah orang boga ilmu teu ujug-ujug boga ilmu, orang boga ilmu kalayan wasilah orang ngaji. Berarti eta orang ngaji adalah upaya orang pikeun mempertahankeun keimanan jeung keislaman. Jalma nu teu ngaji khawatir bisi imana Islamna nalika maut lepas tina hatena. Nauzubillahi min. Siap ngaji, siap meramaikan majelis taklim, siap mempersantren anak ke pesantren ini. Betul, takbir. Shallu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Terakhir disimkuring para jamaah rahimakumullah, bahwa saat ini bukan mulai dari dulu sudah agar menjauhkan kaum muslimin daripada ajaran agamanya. Mereka melakukan upaya dengan berbagai macam upaya. Ari kasar-kasaran mah jelma kafir mikir-mikir, jelma Islam dipaksa supaya kafir. Mereka juga mikir sababnya hon jelma Islam mah ulah kan tukang salat, utara salat ge diajak pindah agama ngalawan. Tukang ojek tara salat tara ngaji, jajalan diajak pindah agama, ngalawan, marah dia. Maka orang kafir tahu caranya bukan dengan cara begitu. Cara mereka dengan cara yang halus para bapak ibu semua. Di antaranya lewat mode, apa tuh mode? Fashion. Lewat fashion ya. Salah tuh ngomong lagi. Fashion ya. Fashion. Ya salah imang karena ge sungut kangkung gitu. Dan sungut roti kangkung. Fashion atau apa namanya? Pakaian, lewat pakaian, lewat fashion mereka melakukan agar umat Islam bergeser meninggalkan ajaran agamanya. Sehingga baheula mah awewe isin ningalikeun auratna, kuari mah eueuh geus teu boga ka isin.
Ustad diharapkan atuh biasa bae make lengkong atuh pan tinggal kagokna ustad di dalam salah teu salah. Masya Allah para jamaah sadaya lewat fashion. Yang kedua lewat food, apa tuh? Makanan, dibikin makanan-makanan yang kita tidak tahu ternyata di dalamnya ada sesuatu yang diharamkan, ada unsur yang diharamkan. Cek ibu-ibu Pak Ustad, pan aya teu nyaho mah meureun teu ketenaon. Bener Bu, urang ngadahar kadaharan di jerona aya unsur yang diharamkan. Teu nyaho urang di dahar urang ngitung doraka mah teu doraka teu naon, ja teu nyaho ieu. Tapi pasti ada efek dan pengaruhnya. Sehingga kieu contona, ieu cai umpamana kula teu nyaho mun cai ieu aya racunan, diinum ku kula. Oh, ku ibu bismillah. Diinum ku kula, contoh itu. Kula teu nyaho ieu mun cai aya racunan, diinum ku kula. Bismillah. Nepi ka 3 teguk diinum lagi. Bismillah. Kula terang mun ieu cai aya racunan. Doraka teh kula, doraka teh naon. Tapi apakah nanti akan ada efeknya kepada fisik simkuring? Pasti aya efeknya. Imma gering, imma paeh gara-gara minum racun. Artinya mereka membuat makanan-makanan kita tidak tahu dalam makanan itu ada unsur yang diharamkan. Naon teh sebutna ieu namanya? Enzim babi apa namanya? Ada enzim babi dan sebagainya yang diharamkan. Disimpan di dalam makan tersebut, tidak hal kurang jelma Islam. Tidak dosa memang karena kita tidak tahu, tapi efeknya pasti ada. Makanya muncul karakter-karakter yang buruk daripada kita. HWW makin ganas kuari maka lalaki, alabatan soal, nyosor bae ka lalaki. Kula mah curiga eta, sabab tina barang dahar eta. Barang daharna sembarangan meureun teu nyahon, mun di dinya aya unsur nu haram eta. Sehingga eta oh ka isin, ka laki men sosor bae. Laki nama cici, dikanglah nyosor alabatan soang, terang soang. Kalau istri mah lewat, soang menghudang begitu. Kadang dikang alabatan soang nyosor ke salakina, karena laki gitu. Para jamaah sadaya, nepi ka aya nu belet bae ngajina, di papatan berhese, buah-buah eta jelema ngada kadaharan nu jerona aya nu diharamkeun ku Allah itu. Dia tidak tahu ternyata di situ ada yang diharamkan. Itu salah satu caranya orang kafir untuk menjauhkan dia dari agama kita. Mereka begitu halus menjauhkan kita. Oleh karena itu para jamaah semua, maka kita punya kewajiban untuk saling mengingatkan dan juga menguatkan. Kudu saling ngelingan antara kita dengan yang lainnya. Harus ada kelompok yang berani untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Naon sababna? Lamun jelema cicing bae teu peduli karena kondisi yang lain, batu rek teu salat sabodo, teu bisa ngaji sabodo, teu bisa wudu sabodo, teu bisa maca sabodo bae kumaha bae. Kalau orang membiarkan orang lain saudaranya kondisi seperti itu lama kelamaan akan hilang agama. Ketika umpamanya kita biarkan orang-orang muslim mereka minum minuman arak, mereka berjudi, mereka berzina, diantep bae, sabodo bae, asal ulah urang bae, terserah batur mah. Kalau orang sudah punya prinsip seperti itu, lama kelamaan agama akan hilang. Dan itulah yang diharapkan oleh orang kafir, musuh-musuh kita. Hayang supaya Islam kita leungit, hayang kabeh urang nuturkeun ka agama enak, hayangna kitu. Makanya kita berharap mudah-mudahan alumni Pesantren Taufik ini sebagaimana ghirah perjuangannya sepuh dan gurunya. Mudah-mudahan santri At-Taufik, para alumninya punya ghirah yang luar biasa untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Jelas apa tidak? Siap untuk amar nahi mungkar? Siap untuk amar nahi mungkar? Betul. Takbir. Shallu ala Muhammad. Kan memang kuduanian. Kalau kita memposisikan diri untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, urangna kudu wanian. Kudu siap dilelece, siap dibuli, siap dihina, siap tadi ondang ngariung. Eta ucap gitu tah. Kiai lamun ngomong sabenerna kudu siap-siap bae ku masyarakat tah. Teu diondang ngariung, teu diondang salametan, teu diondang nyolatan, mangkaning tidinya eta penghasilan kiai. Ripuh pan. Waduh para jamaah sadaya, lamun sakira-kira gara-gara sieun teu diondang ngariung nepi ka teu wani ngomong bener, berarti eta kiai malehoy ngaranna. Mudah-mudahan alumni
Pondok Pesantren Darut Taufik menjadi alumni yang tegas, yang tegar, yang kokoh, yang tangguh. Walaupun harus teu diondang ngariung, walaupun teu diberi amplop, siap. Yang penting terus menyuruh kepada kebaikan, mencegah orang dari kemungkaran. Takbir. Awas ya. Kudu kitu. Sebab ini kita belajar beliau. Ini beliau sudah sepuh, tapi kemana-mana kita selalu bersama beliau. Kalau kita mau budak morak keneh wajar lah, kadi-kadi tuh aktif. Beliau udah sepuh tapi terus aktif. Isin kula ge ka anjeunna, masya Allah. Luar biasa. Moga-moga ini menjadi inspirasi buat para santri dan juga alumni Pondok Pesantren Darut Taufik. Insya sebagai penutup pengawasan urang, yuk urang babarengan maca salawat ka Kangjeng Nabi. Naon sababna? Sabab simkuring maca hiji hadis na kitab Kifayatul Atqiya. Disebutkan di situ, majalasa qaumun fatafarraqu an ghairi salati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam illa tafarraqu an antana min jifati himarin aw kama qala. Tidaklah berkumpul masyarakat dalam satu perkumpulan seperti ini, lalu mereka bubar tanpa baca salawat kepada Nabi, maka mereka bubar meninggalkan bau yang lebih bau daripada bangkai himar, yang akan tercium baunya sampai ke langit 7, tercium oleh para malaikat yang ada di langit pertama, kedua, nepi ka 7, kabeh ngambe ieu bau amat, bau ti mana? Horeng ti majlis ieu. Nauzubillahi min. Tapi kata ulama, sebaliknya, jika seandainya kita berkumpul kemudian bubar, sebelum bubar kita baca salawat kepada Nabi, maka tempat yang kita tinggalkan itu akan memunculkan wangi yang sangat wangi sampai tembus ke arasna Allah. Malaikat kabeh nu aya di langit ngambek kata sengitna, setiap malaikat nu ngambek kana sengit beristighfar pikeun jalma nu hadir dina eta majlis. Alhamdulillah. Maka supaya urang menang istighfar malaikat gara-gara ninggalkeun tempat ku maca salawat, yuk urang babarengan kompak sadayana urang maca salawat ka Kangjeng Nabi. Siap salawatan? Siap salawatan? Ulah aya anu cicing be babarengan salawatan. Ini teh hadrohnya apa-apa. Yuk babarengan salawatan sadayana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Barang Allah wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Urang baca salawat asyhil untuk menghancurkan orang-orang zalim dan agar kita selamat daripada kezalimannya orang-orang zalim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ahlikil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu
المبين أحمد المصطفى سيد المرسل بكرار صلى الله رب على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. Untuk guru kita dan keluarga besar, kita bacakan Fatihah. Semoga beliau dipanjangkan umurnya dalam sehat walafiat, dalam keistiqomahan, dalam kelapangan rezeki dan hatinya. Allah bahagiakan beliau dan keluarganya di dunia sampai akhiratnya. Allah jaga zahir batinnya. Allah selamatkan dunia dan akhiratnya. Moga-moga beliau dan keluarga besarnya bisa istiqamah terus untuk membimbing kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala ala hadhi niat. Mudah-mudahan ini pesantren diberkahkan oleh Allah. Para santrinya bertambah banyak, amin. Bangunannya bertambah banyak, amin. Tanahnya bertambah banyak, amin. Sehingga bertambah luas manfaat diambil di tempat ini, amin. La hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakitu nu kasanggakeun hatur nuhun atas perhatosanana. Hampura pilih ayat salah jeung khilafna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.